Aing dia duit dia duit cen. Orang kemarin ah mau ngerem bae. Itu amat kena aing dia. Barusan Senangan amat. Barusan. Ih, Arya tadi make celana gagah amat nih kemana? Atuh teu kemana-mana. Piraku aing kudu kuprut tenggol poe. Kudu dekil we burung aing ya. Edan balik dia yo. Holah balik aing mah. Geus disunat can dia. Ih, pertanyaan ku konyol amat. Eta pertanyaan nu teu kudu dijawab ku aing. Obis ya aing mah balik-balik can sunat. Sama bohong gitu mah. Naon nu bohong segala. Coba yang dulu, ari geus disunat mah dia. Edan tadi ya, piraku kudu diebrehkeun bae ku aing. Ho ho ho, slow percaya aing ge. Aing ngalaga doang tadi mah. Itu dia mah ieu, ngalaga kitu amat. Karena ngalaga cen, udah serius bae dia. Eh, kaunang. Ih, kaunang. Sugan assalamualaikum antu kadila, jaya jelema. Ih, jaya dari ya di dieu. Oh, irung teu hade boa. Poek didileun aing lapar aing beuteung. Oh. Coba aing belikeun Emam, kaunang emam. Ho belikeun geura. Belikeun naon kaunang? Belikeun sangu uduk sih kaunang. Beli ka mana? Bu, eta iik. Atuh coba sih mikir sorangan pira kudu kitu kudu aing mah nu mikir. Atuh biasa bae sih. Geus ditangereng deui. Tadi atos yo. Masya Allah, ya dia ik nu kitu ge. Pira kudu kudu make duit aing bae. Atuh satu. Atuh laju make duit satu kaunang. Ja kaunang nu emam nage. Bu, ya darah ria rok payah payah. Yo yo yo. Yo. Tarok dalos tah. Bara eta Bagi cen. dua. Goceng. Atuh geus sibuk aing nu kitu. Borong menang ge. torok teh mah kaunang dahar ge paling jeung tempe. Geus mah jaga tuh gerang bang tuh. Oh, aing harese. Atuh bakwan teu meunang ieu mah Oh, kaunang. geus gitu sabodo tah mah. Tetombok atuh kunjeng ieu iki mah. Geus sira oh aing lapar ya. Oh. Aduh, aing ieu penyakit lama, ieu mah penyakit lama mau salah deui. Aduh. Aduh ieu. Kaunang. Kaunang nongkrong di gardu, oh dareun-dareun acan aing mah. Bu, ieu dia ku gandeng. Mabur tuh tuh. Mau cerita tuh mabur tuh. Kurang amat kaunang. Tuh. Duit sakieu unang naon, ik? Geus sih bisa meunang bae ping simet tah. Yung. Geus aing mah ieu nya. Pokona mah geus moal iluan dia deui. Geus kawalahan aing ieu. Boh. Lobatin dosa. Kawalahan. Aing dia mah kitu deui arek ngomong. Aing lain masalah ku teu hayang ieu berubah jadi orok dieu deui. Pugu aing teu kuat isin doang hiji. Kitu bae dia mah kawalahan ih. Atuh kumaha deui tuh? Akhirat pikirkeun yung akhirat kumaha ya dia ih aing teu kaharti. Aing masana daripada disepelekeun ku masyarakat mah mending keneh ngabohong aing mah. Ih, araraneh ya dia. Ayo naon Jan? Itu tuh Asman jeung Iung. Ngomong aja biasa bae. Atuh urang diolo. Selama ieu. Oh, parahnya. Sugan aing menyaan eta orok Bangladesh. Oh, logat mah logat urang keneh bae nya. Oh, oh. Naon? Urang ciduk yuk. Hai sih. Ancam urang. Ancam naon? Tah meuli uduk urang. Lamun endung, urang mejakeun kana kaunang, kana masyarakat. Hade sih hayu ngejeuh. Ieu geran yuk. Baju kumaha tuh man urang geus heula. Walah dia. Walah dianya selama ieu ngebohongan masyarakat. Ngabohongan naon? Ngebohongan naon dia? Geus lah gandeng, tadi kayak ngadengeng nyiik. Ngadengeng naon dia rok? Walah dia ta. Aspan tadi ngomong lain logat bahasa ieu Bangladesh. Geus dia ulah pura-pura deui, da mun kanyahoan. Bejakeun ku kana masyarakat. Geus rok wayahna wi dia mah. Sudah dibejakeun kana masyarakat wayahna bi ieu mah aing isin. Geus cukup dia bae nu nyaho. Aing boe mun dibejakeun ka masyarakat mah eueuh aing pasti udah harga dirian. Nya. Ik cen nya wayahna. Teu hayang aing mah. Anek bejakeun ka masyarakat. Dia di Asman ngalunjak dianya, enok dia ge. Gah tita menang ngajak Iung ieu. Naon dia mau aing? Ih, dia pangajakna ih kumaha ya dia. Geus maju ulah ngomong. Mun dibejakeun masyarakat, syaratna yo. Naon syaratna? Dilakonan ku aing nu penting mah aing ulah tercoreng bae nama aing di dieu. Belikeun uduk heula aing yo. Tah duitna tah. Ka mana ieu meuli udukna? Atuh nyiar mana tah? Aing teu nyaho padang uduk di dieu. Nu penting meunang aing mah pokona mah. Oh, aing ka mana tuh ieu lah. Hayu man. Mun teu meunang ngaran dia tercoreng nu aya. Sayu man ya burung ya, orang nyiar padang uduk. Woi, di Asman. Mau jadi ka dieu yo. Baturan aing heula yo. Mah jayung bae nu meuli. Oke. Boh, kalunjak ta orok, teu nyaho aing keur baheula boa. Geus boja ayo man baraha urang yo. Bak aing meni kaneker. Geura nyin heula buleud eta, nyin heula buleud eta. Ah, geus. Yuk, Bara bara. Main dua bae. Penting amat. Ya. Boga bara tuh. Ayo opat aing ngabeakeun dah. Oh, aing main opat bae. Aing bisi carek kanan kumaha aing make baju ieu. Oh, dia mah ih gagah bae ulina. Aing geus kondangan jeung mah aing tadi. Ayo, ayo. Saya. Salah ya. Geura heula pan. Heuh nya. Geura. Aing mah nembak bae kieu. Deuk nya baku aing baku yo. Ih, Wah, gojot am, gojot. Turun di tinggal. Mere deui dia gojot mah ih. Masang deui mah gupluk di tengah. Mere Itu deui. iya, tama. Mere deui dia ka ditu. Ih. Geura deui lah hiji pe. Oke lah ya Asya, beunang ku aing kabeh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Geura pan. Kayak yang teu fokus. Hese ih. Allah. Teu beunang eueuh. Barodo amat dia mah deuleukeun aing yo. Wah, beunang ku aing kabeh lain. Ari sebenerna dia orok mana? Ngalunjak dia nya, ngolorok dieu. Aing teh diajak ieu ku Iyung. Aing ti ditu ti mana ujung kulon ka dieu. Naon tuh daek amat dia ajak ku Iyung. Gak ti titah ieu sieun. Berarti Iyung ge lain gawe di Bangladesh eta nya? Ih, tadina mah nek ka Bangladesh tujuanna mah berhubung kapalna nyuyuk di ujung kulon. Ku kami di dinya di Ruyuk Awi pendak keur nyuyuk beta Iyung. Pingsan eta di dinya. Laju eta Iyung pingsan sorangan. Atuh jeung saha deui tuh? Pepelesat. Kawana kemarana boa eta. Aduh. Hade eta Iyung pendak ku dia hooh. Gitulah gati eta mah. Aduh, aing hengki amat lah. Tunda heula ya. Iyung murah eta. Cokot bae lah. Cokot kue gitu. Waduh. Saung aing ke mana ya? Kau udah nggak ada yuk. Udahar. Bu, ada kesukaan aing kalau ceplok. Wede, dahar diapul. Mam kau nang ya? Hai gerak gerak gerak. Nanto, gerak. Kenangguan itu. Taruh ceplok enak ya. Non ik. Oh. Kurang sangu ieu, sa iung dicokot ieu. Parah dia mah. Enggak, enggak, enggak. Oke, nyaran supu nu bogana. Tuh, ya, ngejo. Tapi ulah bebeja teh ya. Oh, tenang. Ya. Heeh. Mun iung ulah bebeja. Yuk, yuk. Bu, enak kau nang. Gerak. Yuk, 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 tuh, yuk, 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 yuk. Ulah bebeja ya. Tenang. Waduh, Pul, kaunang. Kampung urang geus teu aman. Loba maling. Maling naon? Sangu urang tadi digantungkeun ditu eueuh leungit, kaunang. Waduh, eta maling teu nyahun meureun ieu kampung saha. Kanyahoan beta ku aing teh maling dihajar ku aing. Haus leumpang ka ditu siar malingna lamun panggih bejakeun kana kaunang ya. Oh, kaunang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dahari dahari gila. Bu, yuk iik kebul amat iik. Assalamualaikum beta ku iik. Jaman kitu eta mah. Geuleuh aing panggih hajar ku aing. Tenang kepo ge lu gepukan kaunang. Bantuannya. Ah, tenang. Ari iung meuli uduk ka mana tah lah? Kebul amat. Tah, Iyung datang tah. Mah tudukna. Oh, leungit. Tadi aing kan ditu keur kiih nya. Eta nan uduk kan disangkolkeun di tangkal tangkil aing pas balik deui da mah eueuh eta uduk leungit. Waduh, boga ka unang ongko tak uduk Cen. Urang dibebek di bae. Kumaha tuh ieu lah? Boga ka unang tak uduk. Geus ulah khawatir dari ya. Ah, ka unang ieu encer. Geus hayo samperin ka unang ka ditu. Ayo burung nyari wani mah Ayo, dia. wani man. Siap. Yo. Yuk. Yo. Siap ka unang. Bo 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 atuh teh nginum aing kuat sampai dibeakeun. Haus ka unang, maaf. Bo daharna. Seret, seret. Udah ka unang. Mana sawaing ik? Tangguan hese amat. Emang ik mah ka unang, tah meunang duit bae. Parah oh dia ik ditahna. Ih, ke heula sih. Puguh ik tadi nita Iyung meuli. Kalau di jalan cenah Iyung nu kieu heula digantungkeun etana. Kalah leungit anu maling. Oh, berarti eta sangu nu didahar ku dia teh sangu aing eta. Soalna dia eta tadi nyokot sangu Iyung ngagantung. Boy, dia pul, dasar ngalunjak dia pul. Maaf ka unang. Parah dia pul. Pul. Waduh, parah teh pul. Ih, aing.